Sirah asa aing bejad ya mah ampun teuing. Aku naon di A. Wajikan wi di imah. Kan murang maring tengah poe ni hariwang ampun aing mah. Hayang itu, hayang ieu. Skincare can beak hayang meuli deui cenah. Tadi mah hayang naon cenah. Daster legging gitu. Nya aya di daster legging. Harnya aya atuh. Rupa-rupa. Ampun teuing. Asa kasiksa aing mah hirup ieu. Ih, ulah sok itu, ulah sok ambek-ambekan. Bae kasih di dunia iskan daerah mah mau mager bakal senang cenah. Jika gitu di konsepna. Arah heueuh. Namun juga gitu mah enggak saya orang kita disiksa tuh yang ngapoe kewajikan atuh. Orang kayak orang jadi ahli surga merenannya. Nya. Sok kurang ajaran. Nya euy. Tapi bener tuh ieu teh hanas urang kasiksa di dunia anjeun oge di akhirat disiksa deui. Atuh bener kacida geura, apir aku wadul mah. Tentang caya buhan aing teh lur teh euy ke bibi aing teh. Lain naon mampangna mah anjir. Teu tamat masantrenna bibi aing mah. Konten ini disponsori oleh YD. Baju Muslim Pria. Kualitas premium, bisa dipakai buat sehari-hari. Ngarti orang mah budak bi euy. Kita katingali ngapalkeun si Ee mah. Udang deui jian geura. Bakat ieu abdak zaman ayeuna mah. Kitu kabeh ge terdek ngapalkeun keun we kage bisaun ieu. Tapi na anjir Paul per kelas genep ayeuna teh manehna teh. Kumaha mun teu lulus geura bi? Tuh, juga si Ajay geura. Kumaha? Ajay mah segala bisa, segala pinter. Ya kunaon? Eta murakan Google geura. Ya, ge ajaran A. Kita ngadahar Google si Ee. Heeh. Terus bibi anggap eta Google kahakanan. Lain gemlong di lain Google teh. Ampun teuing. Aing mah ieu dauh nu balik anjir curhat jeung bibi aing. Neangan motor poswan ka mananya julnya aya nu butuheun jul euy bisnis ieu mah. Ci ebah we atuh padahal mah. Alus eta ci ebah kurang kumaha di. Arah heueuh nya euy. Daun nu make ieu saha? Heeh puguh. Nah, aing ti kamari kuralang kuriling ci ebah anjir. Geroan. Be. Dieu. Ye sisnis anjir. Kalah gogodang. Ka dieu. Kemari. Kesindang ieu. Awas atuh ya, bibi ek diuk ya. Bau. Abong anjir boga bibi siga kieu aing. Oh, wajar we bibi tere teh. Cok. Bibi teh kan boga poswan di imah teh. Nya. Geus jual ka urang. Sok dibayar gede urang. Nah, lambung lah. Nya eta teh barang antik, A. Mending keneh jual. Bung. Nmax. Badak Nmax mah. Mal. Arek nungguan si Rapatar hayang motor poswan bibi mah. Karek dijual. Geus halu deui wae anjir. Bi please bi, Rapatar mah moal make jeung meuli motor poswan. Moal di. Minimal Harley Davidson. Ampun teuing aing mah haluna balik ke pi moal balik anjir. Tuh, Bisnis yang bibi tere mah moal kalau balik. ararindit. Dasar. Lain urang macan paham eta teh berad. Kena gambar baju jeung gambar topi. Nah aku kudu make hayam pelung sagala. Kuduna hayam naon gitu. Nya atuh hayam kate ke, hayam camani ke da loba meureun hayam teh lain hayam pelung hungkul. Ieu tah. Ya da jelema nu teu nyaho seni mah. Ya, lamun hayam kate dipasangkeun di dieu leutik teuing. Lamun hayang camani ngagebleg atuh teh di dieu. Hideung we nya meureunna nya banget maneh. Ai maneh. Heuh nah atuh kudu make hayam pelung atuh. Ya. Hayam pelung teh hayam lain hayam samanea. Nyaho teh. Hayam istimewa eta teh ciri khasna hayam ti Cianjur. Hayam pelung. Ngarti teu? Heuh istimewana kumaha kitu eta?
istimewa na hayam pelung mah dina kongkorongokna beda jeung hayam-hayam sejen. Kahiji kongkorongokna enah, kaduana bisa panjang. Ya, kongkorongokna hayam pelung mun kudu didongengkeun nepikeun ka ngelau. Saking ku panjang-panjangna kongkorongok nepikeun ka pamatukna ge adek kana taneuh. Hayam sejen ge bisa meureun nu kitu mah Brad. Nyahoeun sieu. Ya, hayam pelung mah adek kana taneuh teh nepikeun ka nanceb eta teh pamatukna teh. Nepikeun ka kudu disungkalna oge make beko teu bisa make lingis. Wah nu bener Brad. Nya henteu bener atuh. Anasan didengekeun sapanjang-panjang Aing kebalik. mah keur ngarahul. Kali-kali si lain ngarasakeun naon anu ku aing dirasakeun. Ngobrol jeung jelema rempag kumaha tah rasana. Kali ya. Ya. Lebok sia. Brad, minjem duit Brad lah. Ya, nginjem duit mah kana usaha. Pan aing mah pangangguran. Maneh nu boga usaha, nginjem duit ka pangangguran, sok lieur di dinya mah anjir. Usaha ti mana nyasat boga duit mah moal nginjem Brad. Aing maneh eta make WA bisnis nanaonan atuh teh. Pangangguran juga aing mah teh sarua we atuh make WA nganggur. Aing mah nya tong lalagaan make WA bisnis sagala atuh aing maneh. Ya gantinya Brad ya. Ganti. Aya aplikasinya. Banget nu diganti mah nya ieu mah nya. Brad. Cik saan kopinya saeutik. Ulah, maneh mah tetanus anjir. Gitu. Saeutik we ya. Payang lesangan ti korong pahang udud ngopi henteu. Yang lesang mah tuh tinjuh mama lemon. Sumber ngabudah aing. Bae we atuh saeutik mesti. Lain Brad. Urang masih kene penasaran itu cerita Tangkuban Parahu nih. Geus tok kudu bake jeung ngabahas Tangkuban Parahu. Kamari ge anjir musingkeun piraku Tangkuban Parahu cenah anjir mun cangkeuleun nang karak. Geus tok kudu aing bisi tinggang ku aing ye. Aing ieu mah beda deui Brad. Kan sakakalana teh cenahnya di talapung tak ku si Sangkuriang. Tasan geus nalapung Parahu teh tuh ka mananya euy. Nah teu misalnya kitu teu ti parieus suku eta diurutna ka Mang Saryo atawa ka sahanya euy. Anjing. Ada penasaran Brad. Cek aing tong ngabahas eta. Da sia mah ngacaprak ka ituna teh. Teu misalah si teh Sangkuriang mah. Cokorna ge kekeongeun Sangkuriang mah. Nyanya Nyanyah cenah. Gusti aing ngobrol jeung si Gejul anjeun meni eueuh nu baleg.